Hamdan wa syukrulillah wa ala nikmatid zahirati wal batinah. Syahadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa syahadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh nabiyyur rahmah wa qudwatil ummah linaili syada fi dunya wal akhirah. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Fadkuruni adkurkum washkuruli wala takfurun. La in syakartum la ajidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Al-ayah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma a'ini ala dikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Unduru ila man huwa asfala minkum wala tanduru ila man huwa fawqakum bahwa azdaru an la tazdaru nikmatullahi alaikum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala li Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala li Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma sallimni li Ramadan wa sallim Ramadan li wa sallimhu minni mutaqabbalan. Bersyukur kui, nikmat mana lagi yang kau dustakan? Sering kita dengar ayat yang sering kita baca, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Itu pertanyaan bersifat retoris, ingkari, tidak perlu jawaban sebetulnya mah, tapi perlu sikap atas dasar sadar lalu melahirkan sabar. Karena sabar sebanding lurus dengan syukur. Kalau temanya hari ini bersyukur kui, yuk bersyukur. Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Hamdan wa syukra lillah. Puji syukur milik Allah. Kenapa kita harus memuji dan senantiasa bersyukur kepadanya? Pikirkan saja apa yang bukan dari Allah. Apa yang tidak diurus, dikendalikan, dipelihara oleh Allah yang kita lupa. Apa dan siapa yang tidak akan kembali kepada Allah? Kenapa sakit ketika kehilangan? Kan asalnya gitu boga. Kenapa selalu ria ketika bisa memberi? Kan maneh ge pamere. Terima kasih. Hatur nuhun. Selesai. Enggak ada orang miskin gara-gara berbagi. Enggak ada orang melarat gara-gara sedekah. Tulis yang status lumayan. Semua dari Allah. Semua dikendalikan. Semua diurus. Semua akan dikembalikan. Maka nikmat mana lagi yang kau dustakan? Wa in ta'udduni nikmatallahi la tuhsuha, kata MC tadi, kesempatan, kesehatan. Ini modal untuk menguatkan ketaatan, bukan kemaksiatan. Wafat kertaat di akhirat selamat. Tapi wafat kemaksiat dengan sehat dan sembat di akhiratna kawalat, pilihan. Maka bersyukur sampai duhur kita bisa bertafakur, berpikir berapa giga lagi kuota usia kita. Kalau ma ini ala dikrika, ingat. Minta diingatkan ke Allah. Iya ya, banyak yang wafat kemarin corona. Berapa juta orang gara-gara wabah corona wafat. Kita bersyukur. Walaupun dalam keadaan masih terancam wabah, kita masih bisa beribadah dan berkarya. Walaupun pandemi, masih bisa berkarir dengan terus mencari ridho ilahi berjamaah. Syukur waktu sampai duhur, pakai tafakur, pakai tadabur, membaca banyak ayat tentang syukur. Surat Al-An'am 78. Wallahu arrojakum min butuni umatikum la ta'lamuna syai'a. Engkau aku keluarkan, kata Allah, sebagai stimulus bersyukur. Engkau kalian semua aku keluarkan, kata Allah, min butuni, dari perut-perut umatikum. Cung yang di sini yang tidak lahir dari ibu. Walaupun Allah mampu menciptakan manusia tanpa ayah, tanpa bunda, Adam, Hawa, tanpa ayah, Isa, jeng loba deh. Ya, loba, awewe, budakna we bapaan, lain Yesus, eta, nyeting kamarana lah tadi aku meren. Nah kita mah sempurna. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Aku keluarkan kalian semua dari perut-perut ibu kalian. Asal awal la ta'lamuna syai'a,
tidak mengerti apa-apa, tidak membawa apa-apa, tidak bisa apa-apa. Tapi wajalan aku musam'a, diberikan pendengaran. Wal absara, penglihatan. Wal fu'ad, af'idah, hati untuk merasa. Tujuannya la'allakum tashkurun, supaya engkau bersyukur. Jadi modal syukur mah tiga, bapak-bapak, taliti, mata, celi, jeung ati. Kalau tidak begitu efeknya berat. Surat Al-An'am 179. Al-A'raf, maaf. Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi. Sungguh aku telah sediakan blueprint, laucat, case flow untuk manusia itu sudah jelas, termasuk tempat kembalinya. Walaqad dara'na li jahannama, sungguh aku telah siapkan untuk manusia itu dua tempat di akhirat, fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir, sebagian ke surga, sebagian ke neraka. Nah, ini yang masuk neraka ini diperhatikan. Kenapa mereka masuk neraka? Walaqad dara'na li jahannama, sungguh aku sediakan satu tempat bernama jahannam yang diperuntukkan untuk minal jinni wal insi, dari bangsa jin dan bangsa manusia. Yang seperti apa, yang bagaimana? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Diberi hati, tapi hatinya teh tidak hati-hati. Keras, hare-hare. Cara berbuat baik. Kalaupun berbuat baik di nanti-nanti, tidak sadar dirinya akan mati. Murek balik di engke-engke. Padahal manehna tereh jadi bangke. Syarat mati tidak harus tua, sakit, dan miskin. Diberi hati, kitu we ku tsunami, ku pandemi, congjon we eta mah tara kagoda kunu bener. Betur jumahan ieu mah kitu we cacaleuhakan. Botram ayeuna ge geus kembali ke fitrah, banyak warung sangu yang kembali suku ngagarantung di balik sepanduknya. Sok singkapkeun keur naraon. Ya, jadi lahum qulubun la yafqahuna biha, diberi hati tapi tidak mau paham dengan hatinya, dengan software yang Allah berikan. Pada kalau pesawat jatuh itu yang dicari tim SAR tuh black box. Nah, black box untuk manusia mah hati. Hati-hati ya, nah. Nah, hati-hati ya, nak ya. Oh, kalau tuh ngomongnya gitu, tuh panon-panonnya, celi-celinya, hati, benar hatinya, benar seluruh urusan dan amalnya. Manusia diberi hati tapi tidak mau paham. Walahum ayyunu la yubsiruna biha, diberi panon nyakit tuh we kepo kan untuk jelas teh gini. Pecicilan. Tidak pernah mentadaburi, mentafakuri. Ayat itu lompatnya ke mana ya? Walahum adanu la yasma'una biha, diberi telinga nyakitu we. Jadi cowok MP3 lagu mah apa? Apa yang akan diterima, yang akan disemai dan dituai oleh manusia-manusia yang sudah diberi hati, mata dan telinga, taliti, mata, celi jeung ati? Ulaika kal an'am bal hum adol. Lihat di dunia we geus kaciri sia mah jiga sato kitu we. Segala diameuan. Apa domba? Domba mah kan mun nongkrong sisi jalan kitu we nyengir. Ningali bikang teh. Padahal in bikang manehna. Tak tong loba teh ngadagar daging domba ai tara bismillah mah. Mesing jiga nu didahar. Mun ibu-ibu loba ngadahar hayam mah tak disebredan we. Aya ibu-ibu nu ngadeukeutan urang sebred deui kitu nya. Kan sifat hayam mah kitu. Ulah ku batur. Mereka memboga pemajikan mung dicanung, berarti eta pemajikan rakus jatah opatan ku sorangan. Nya kan ulah musyrik, Pak. Urang teh moal keluarga teh ulah cina musyrik. Naon cina nyembah urang atuh? Ari lalaki teh nu saha? Nu Allah. Pemajikan nu Allah, harta nu Allah, kuy bersyukur. Bersyukur dibere salaki. Tongku sorangan bagi-bagi atuh. Ngamet teu capek teuing. Rudet lah pokona mah. Mun dibahas mah aslina, ieu mah pembahasan ke lalaki wanian sebenarnya mah. Nu sieun keneh mah lah mending make headset weh. Cik, sanyaah-nyaahna ka pamajikan. Pamajikan maot ngilu teu? Henteu meureun. Balikeun ibu-ibu kalau suami wafat. Ibu-ibu, cinta apapun terhadap suami, ikut tematuran ngagoler di kuburan. BCL, ngan opat poe cerik, yang cerikan si Asraf,
Ah, yang si Ariel kan nama. Berarti nges move on mana? Ya. Nantak nyase we tu Wallace. Naon ieu meni susah move on dari dunia nepi kata bersyukur. Kunaon ya diakui asa nu urang menang urang ku urang ai urang nu saha ai urang ku saha urang menang saha Allah alhamdulillah simbol syukur alhamdulillah segala kenyataan milik Allah. Oh mendi aku capek kata Sayyidina Ali simpen naleungeun dunia mah ibu ayana usum pandemi usum wabah salaki diparecat tina pagawean rudet sedekahkeun we geus oh, daripada setruk mikiran si eta nguseup we meulian we eupan jatah jajan barudak jadi hampang ku syukur mah bagaimana stimulusnya kal an ambalhum adol mun teu kitu mane siga sato sia di aku teh segala rupa teh segala keur urang segala nu urang dibawa henteu dibawa balik henteu jadi mubazir jadi dihisab. Wah, maka kenapa bisa seperti itu di ujung ayatnya ulaika humul ghafilun mereka itu lalai disangka tidak ada hidup setelah mati tidak ada akhirat setelah dunia maka la in syakartum kalau engkau bersyukur la ajidannakum aku tambah ada enggak orang miskin gara-gara berbagi ada enggak orang melarat gara-gara sedekah bikeunan guys bikeunan terima kasih hatur nuhun nu syukur mah wales hirupna meuli motor anyar kita mongkeun ngami toha di haneutan di hareup di halaman nyusul mitoha rek nembongkeun mak abi gaduh motor anyar pas ngalieuk geus eueuh da meureun krisis ayeuna mah ku bangsat seuri we wales heh nah hajang cenah motor leungit ka daun seuri yes untung leungitna keur teu ditumpakan mun keur ditumpakan leungitna jeung urang nya sewe atuh dasana ge teu boga tah syukur mah obat move on tina ka dunia maka la in syakartum kau keluarkan anfik unfik alaik aku ganti la ajidannakum teu yakin ka Allah enggak ada orang miskin gara-gara berbagi enggak ada orang melarat gara-gara sedekah aslina wani diriungkeun sok ya maka kalau tidak bersyukur mau kemana lagi la'allakum tashkurun engkau aku lahirkan dari perut-perut ibumu supaya bersyukur tahap syukur yang pertama temui ibu temui ayah kumaha ayeuna Ramadan tong nungguan Idul Fitri macet deba ongkosna naek pikol lah minimal kapan terakhir video call datangi mah hampura mama hayang naon nepi ka bisa gawe di BJB di kantor nu keren siga kieu terhormat teh ieu teh doa saha ieu teh pernah datang kasih mamah gaji pertama kalau dibawa ke Braga raktir babaturan lain dibawa kasih mamah nu ngadoakeun eh si mamah teh marketing teh tukang ngadoakeun atuh sok tawaran ayeuna Ramadan kan meraih membingkai keutamaan Ramadan hade judulna menggapai keutamaan Ramadan ieu nu teu kapikir ku batur gawean tepungan indung nu mikro-mikro we lah nu leutik-leutik lah mah hayang naon ti epi tuh hayang nanaon ningali epi sehat ge alhamdulillah teu bising hayang mobil pila imah maneh ge make nu urang eueuh sok ngajago maneh mah pi teu mamah hayang naon aslina epi keur alus jeuh doa mamah meureun lain meureun heueuh saya baru pulang umroh kemarin dan September ini teh kuduna mah kamari ge ini teh ah minang teuing tipes teh teh sok ge nu arencan doa si mama eta mah epi mah umroh tinggal ngomong luar negeri pulang anting gratis kalangan ku pandemi tapi teh ngarasa heueuh mah doa mama menembus batas birrul walidaini ihsana aniskur liwali walidaika ku epi dibacaan ayatna ternyata kudu bersyukur teh ka kolot heula ka bersyukur yang masih ada orang tua carerik sia tiap hari saya ketemu yatim kalian kalau ingat orang tua gimana ngajawab nanti kuci mata orang bersyukur merasa ayah kolot. Saya baru kehilangan ayah 4 tahun yang lalu. Ingin hidup mengalami perubahan dengan percepatan, bukan kecepatan. Ikuti keinginan Allah. Tanda seorang manusia bersyukur itu, bersyukur kepada siapa yang melahirkanmu. Anishkur liwa liwalidaika. Gedingan surat Al-Ahqaf.
Rabbi auji'ni an ashkura nikmataka allati an'amta kadituna naon wa ala walidayya an'amta alayya wa ala walidayya. Ya Allah, ajarkan kepadaku rasa syukur yang hakiki dari versimu. Auji'ni an ashkura nikmataka allati an'amta, supaya kami termasuk orang bersyukur kepadamu alayya. Ku Allah digiring gena wa ala walidayya, ibumu bapakmu, temui, cium tarangna, tempel pipina ku pipi deui mah hampurannya bising Epi maoti heula. Wah, panjang umur Epi mah. Nya mah hayang naon ti Epi? Hayang hiji pi mun meunang Epi soleh. Sakitu requestna teh. Nah, mah Epi teh bet kudu soleh sebagai wujud syukurmu terhadap orang tua yang melahirkanmu. Mama ngadoa, Rabbi habli minas solihin wa adhilni fi ibadika solihin. Sok Rabbi auji'ni an askura nikmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, ujungna naon? Tentang kesolehan. Surat 21 ayat 105 Al-Anbiya, sok tingali capture screenshot foto. Mun hirup hayang menang sagala rupa nu dijanjikeun ku Allah, syaratna hiji sing soleh aslina. Sok di dieu manajerial BJB boga karyawan, ingin yang soleh, ingin yang pinter, Pak. Orang soleh pasti pinter, tapi orang pinter minum tolak angin. Sok tingali iklana, sok can rubah. Ingin kaya, ingin berkah. Orang berkah pasti kaya. Orang kaya mah Fir'aun ge kaya, Sa'labah, Abu Jahal, Abu Lahab, Tutankhamun sahadeunya, Korun. Sok diajar beunghar mah kasih eta tah. Dosen ternama di dunia ayana Qur'anna ge. Tapi kan lasut. Apa Fir'aun? Teu ngeunaheun maotna ge, wareg teu nginum. Cai laut diuyup, guys. Disangka goyobod. Kan rudet. Nya. Mending berkah lah. Mending kaya, mending pinter. Mending pinter, mending soleh. Mending soleh. Mening beunghar, mening berkah. Mening berkah. Berkah mah kudu bersyukur. Soleh juga kudu bersyukur. Terkait ini rat syukur mah kudu aya di mana. Lalu mening rizki, mening gaji. Rizki mati Allah, rizku min Allah, sing alus silaturahmi, gaji mati kantor, tempat dagang, tempat gawe. Rizki mah warizkon toyiban, menyehatkan, gaji mah kolesterol. Sok lo bangahakan gaji. Urang mineng nga, M. Haris, gue udah liur balik teh. Nyage gratis, udah teramayar, urang mah kemau mana ge. Cowok endorse sih mah. Merek Jajakaloh. Nyata ge doa si mama, matak mama hijipi request. Tapi sing soleh. Siap mah, epika kelurahan. Senin ganti ngaran jadi soleh. Lain ngaran sia teh rewae. Kalakuan. Rabbi habli minas solihin. Wujud syukur terhadap orang tuamu setelah kau dilahirkan, nak. Soleh lah. Ameh menang segala rupa. Mama makmung nyeri dua kali. Anggleng-anggelengan ningali budak nu dilahirkan. Kocak dengek, hampir coplok nyawa. Lalu terlihat di neraka. Nauzubillah. Jadi mama yang non, hayang soleh, yang geus. Doakeun we Epina mah sing kuat. Berat ngaku soleh teh sok jadi salah, mending sering ngaku salah, ameka golongkeun soleh. Allahumma ini ala dikrika. Nabi we ngadoa, ya Allah, mun bisa cenah kamu Ad bin Jabal Muaz, kalau kamu hendak menyelesaikan salatmu sebelum salam, tong poho doanya, Allahumma ini ala dikrika. Ya Allah, isti'anah. Bantulah aku. Aku mohon pertolongan kepadamu. Ala dikrika. Supaya selalu ingat kepadamu. Kapanpun, dimanapun, sedang apapun, duduk, berdiri, berbaring. Ingat. Alladzina yadkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Ingat. Da kabeh geti Allah. Berat ingat teh. Maka minta Nabi pun. Ini ala dikrika. Bantu ingat ya Allah. Karena neta ingat. Buat apa ingat itu? Wa syukrika. Berarti syarat syukur mah ingat. Siapa yang memberi? Naon ulain ti Allah, kembali lagi. Apa yang tidak diurus oleh Allah? Apa yang tidak akan kembali kepada Allah? Sing ingat atulah Allahnya. Allah dulu, Allah lagi, lagi-lagi Allah. Allah terus. Allah selamanya. Lebih baik kehilangan sesuatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena sesuatu. Urang diajarna ka lauk. Lauk gawena naon? Wirid, guys. Allah, Allah. Allah. Ayat lauk demo. Anjing, anjing, anjing.
Allah, Allah, Allah. Rizkinan ya kan? Sugan ya lauk kulin KPPJ, KBIP, KTSB. Didinya, wena akuarium. Teneangan aprosial naon gitunya. Neangan nasabah didinya, wena lauk mah. Dengan satu pekerjaan yang dominan, Allah, Allah. Eta ku Allah urang digerakkeun hate. Cek bojo teh, ah, parab ikan abis, mengkol motor ge, meuli heula parab laukur. Wiridna teh beuki tarik. Allah, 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 Allah. Tambah bersyukur berarti nya. Beak ta parabna teh, aya bala-bala jatah tajil dialungkeun da meureun rezeki lauk geus tertukar tertakarnya. Cleng alungkeun bala-bala ngacleng nu panggedena mana cengekna keur mahal ce aing menta cengek ala dikrika Allah dulu Allah lagi subhanallah masyaallah astagfirullah aya alohan gabet zikir wirid dan doa ayeuna usum virus komo bermasker teh tong ku masker nu eta hungkul ieu mah ikhtiar dunya berzikir berwirid berdoa. A'udzubika limatillahi tamati min syari maholak. Alhamdulillah. Di rumah Allah ya. Baitul Mugni. Sing bala lenghar. Te dibere. Dicocok ku corona. Hiji dikir wirid dan doa. Masker biwir. Dua wudu. Vaksin anti kontroversi. Vaksin antri-antri. Wudu guys. Wudu. Mun sanitizer mah leungeun hungkul. Wudu mah. Hok aman mana aja bapak rentah Allah 2 tahun lebih tah anniversary corona tuh istri saya ikut sugan benang tuh ngonkur delta memang ayah istri saya nyeri awak 8 poe nanti lengit penciuman untung nanti aku sakit badan dan ngilu wae hilang penciuman enggak kan masih ada untuk dicium masih ayak ene salakina. Justru orang nu leungit penciuman mah. Cager teh naon cik. Leungit penciuman harita nganti lupoe. Ka ATM BJB peuting-peuting nyokot duit 100.000 pang anyerna. Diambeuan cager weh. Da bau duit mas. Hade eta bener asli. Jadi corona coba robah niatna. Hei. Wabah waktunya benar-benar beribadah. Dikiring Allah tah. Cina leuwih deket jeung Allah ini ala dikrika. Wa syukrika pandemi pantau dengan pemikiran seteh virus sing leuwih apik dina barang urus ieu teh naon ieu teh sing istiqomah corona mah sieuneuna ku istiqomah wudu wirid zikir ibadah teu beunang saya belajarna ka saha cik ka nu gelo aya teh nu gelo terpapar sok mana datana karena si eta mah keren teu dipikiran si coronana. Hare we leumpang ae. Nyase teh boga sawah ge gogoleran di sapan. Saya pertama diundang BJB itu waktu Pak Isa di Majalaya tah. Wah, tahun seberapa Bu Wiwinnya di ditu diundang pangaliwat teh ka sapan tah ka gede bage anu gelo teh gogoleran. Cir nyase kieu si eta we. Siga nu gaduh wilayah we. Panas meureun nagalengan teh. Pindah ke tengah jalan, halangan ku hongguan, make batu di banderaan, sare tengah jalan aya caian, plat beureum ge mepet. Aing kabita bener. Kabita sakapeung geuneu gelo, ku woles-wolesna kitu. Tapi di pikiran haram leuleumbanganna. Tapi aslina si eta merdeka pikiranna jadi tapi mentaske culang cileung anehna teh. Berarti eueun nu gelo sajati meureun, heh. Wah keren, bersyukur. Orang dibere normal. Nu gelo teh dosen ke orang mah. Tapi sagelo-gelona katabrak NMAC mah ngadat. Dan nyeri merenya. Aya na IG geningan katabrak NMAC. Nu gelo ngadat. Jadi ewe nu gelo sajati teh. Maka bersyukur orang dibere normal berpikir. Ngantong mikiran nu teu perlu dipikiran. Tong ngadenge nu teu perlu didengekeun. Tong bicara komen nu teu perlu dikomen jeung dibicarakeun. Ini ala dikrika. Dikir we subhanallah hasbunallah hasbiyallah loba pilihan mah naon we astagfirullah tanu leuwih keren mah da manusia tidak ada yang steril dari dosa teh wujud syukur tina dibere mulut ku zikir punten saya izinkan saya bercerita tentang seorang sahabat radhiyallahu yang dapat ridho Allah namanya Abu Kilabah ieu mah dibaratik atuh garaya marake seragam Abu Kilabah mamang
teboga leungeun, teboga suku. Aya dicicaheum ibu-ibu baheula mah di kebun binatang teh mangkalna teh geulis. Tapi geus kolot eta mah leungeuna sukuna eueuh, sepotong mun ateu tongong kumaha sok. Mun ateu sirah urang lain keur naik motor ateu sirah eureun heula distandarkeun. Nya manya ngagaro helm. Ieu mah eueuh leungeun, eueuh suku, omehna kumaha. Maka kata Nabi, unduru ilaman huwa asfala minkum, lihat sekali-kali mah tong tangah wae ka pemain sinetron, afiliator bla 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 lah. Riut. Krejiris nu kitu, tingali eta nu keur dicaritakeun Abu Kilabah itu sahabat Nabi yang tak bertangan tak berkaki di baturan ku budak hiji, guys. Teuing sahana lah, tukang nyekaan meureun mun rek wudu, tukang ngawuduan, tukang ngahuapan pun hilang beberapa hari. Tapi eta Abu Kilabah dalam kondisi yang terpuruk parah. Wiridnya cuman alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi'ijati wa jalali tatimu sholihat. Alhamdulillah, alhamdulillah bari ngap-ngapan eueuh suku weuleungeun. Urang mah ngantor kene. Nikmat mana lagi kalau dustakan. Tapi ngaji ka Nabi gogorentelan mah kajian teh gugulitikan. Banyak riwayat Abu Kilabah, tapi tragis secara duniawi mah sampai keur sakit panas dingin demam karena nu melayani na leungit udah beberapa hari eueuh nu ngahuapan kapangi ku sahabat nu lain kunaon cenah Abu Kilabah tiis kieu kesangna budak leungit cenah yang biasa melayani saya tidak ada cik pangneangkeun lah mun karunya ka saya mah melang saya geungan teu bisa nanaon atuh saya mah teu bisa ka mamana tidurnya di rumah ala kadarnya teangan ternyata sahdan terkisahkan si budak nate da cicingna sisi leuweung dimakan serigala. Aduh bingungnya ngalaporkeunana tinggal tulang belulang si budak nate eta ujianna teu kagoknya sampai si sahabat yang dua itu berpikir mun ngukur kekuatan kesolehan eta sarua jeung Nabi Ayub ya si sahabatnya keren pisan tapi wiridna alhamdulillah tapi ya sudah harus disampaikan sepahit apapun beritanya tenang syukur ya. Bejakeun tong, bejakeun lah, da amanah. Abu Kilabah berat cenah. Budak nu sok melayani ka kamu tuh sekarang nasibnya sudah jadi tulang belulang. Wah, eungap dong atuh manusiawinya. Jaba ulah deui aset ngan eta-etana. Alhamdulillah. Terakhir melepaskan nyawa benang jantung meureun. Alhamdulillah. Dikuburkeun ku alat saya aya. Malamnya termimpikan Abu Kilabah dijemput malaikat yang bercahaya. Tapi sempat ditanya, mana teh alhamdulillah wae wirid teh anu lain. Bersyukur masih punya mulut untuk memujinya. Mungkin ini alasan Nabi kenapa beristianah meminta tolong. Allahumma ini ala dikrika. Wa syukrika supaya masuk ke kategori terregistrasi menjadi manusia-manusia yang bersyukur. Pola na wa husni ibadatika, wujud syukur yang sungguhnya itu benarkan wa ibadah ka Allah. Tajiga kieu tepat waktu berjamaah di masjid 27 sanajan hiji tambah hiji teh 27 beda jeung hitungan BJB, hitungan Allah mah hiji tambah hiji 2. Tambah hitungan dunia hiji tambah hiji hitungan Allah mah 27 walaupun berdua. Aku tambah kamu kita. Jadi loba. Assalamualaikum, ayeuna usum hujan. Mun hujan ngiuhan nu geloge. Tong jiji bregan tipes. Ngiuhan we. Assalamualaikum, hijrah itu tenang. Tapi tidak cukup tenang, harus nyaman. Assalamualaikum. Ngilu ngiuhan, kadang saya sering ngiuhan daerah dia. Atuh saya mah kan tidak terkenalnya, ngan orang terkenal mana yang tidak mengenal saya? Hiji mangsa saya kacijerah. Ngiuhan, assalamualaikum, pamit kanu ngagegeuh di dinya. Rek ayaan, rek eueuhan, aya imah rada alus, assalamualaikum. Diuk, tenang teh, salamet tina baseuh. Ternyata warahmatullah, hordeng muka. Ustaz Evi, muhun teh, ngiring ngiuhan. Tong di dinya ceret, pamengkal lebet weh. Warahmatullah, aya kasih sayang Allah. Dititah ka jero, meunang teh manis. Ngobrol atuh dalina angkot. Hai teteh di dia yang saha nyalira ustad tos 7 tahun. Fitnah. Ah kawin meh wabarakatuh.
Barakallahu laka wa baraka. Entak tadi cek sanu pangih di tempat parkir teh, tad asa genut, susu cocok ca aing teh. Kudu kitu hirup mah bersyukur, aku tambahkan. Matak nu teu can karawin deui tah, aing curiga teu bersyukur, teu nambah-nambah. Nya, sok geura cobaan, Allah mah tarawadul. Allahumma ini ala dikrika wa syukrika wa husni ibadika, perbaiki ibadah. Cukupkan ibadahmu kepadaku dengan rasa syukur itu aja. Aku nanti cukupkan apa yang kamu butuhkan. Maka la'ajidannakum, aku tambahkan. Motivasi nama fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziba. Oh lain urang ya teh. Bikeunan. Serahkeun ah. Oh, nu miskin gara-gara babagi. Karena rezeki ini sudah tertakar, tidak akan tertukar. Contoh deunya tong sok hasud dengki teh. Ustaz, alhamdulillah cenah tiasa sumping. Alhamdulillah kan ngondang, tapi kan tidak semua undangan disumpingan. Da kudu nage ayeuna teh pangih jeung Sandiaga Uno eta duhur teh. Nah, milih ka BJB. Nu logik we atuh ka ditu mah teh diundang, ka dieu mah puguh. Geus ka dieu. Jadi nu pasti-pasti we. Ustaz nuhun cenah sumping. Nya. Nah, ini kan Ustaz Uih. Tidak lagi saya ke BJB Soreang ya. Oke, buka bersama Bu Wiwin di situ, BJB Soreang. Ustaz, menunggu nang teh sok aya basa-basi ngeuna. Ustaz, teras ka mana? Nyal saya sih. Nah, ini mah kan hujan. Ustaz angkat juga. Lami kene. Ustaz hoyong naon. Hayang. Bala-bala. Cek set. Eta teh. Ngelehkeun korma atuh posisi klasmenna teh. Mun buka teh aing teh mah hormati Arab dan dikaritukeun ku bala-bala lewat jeung ku kerupuk mih banyur ningan kearifan lokal eta nya nya kitu we kor ieu bala-bala jeung kopi hideung ceuk saya teh atuh aman Ustad nitah barudak ge digoreng dadakan teh plok kana piring teh asa nu urang eta rezeki kawawak dicabak teh panas. Dibantingkan, dah muter, eta bala-bala. Hajar ku ucing, berarti rezeki saha. Tongsoknya nyahuanan, ayah berit kota lewi badag ucing di tigrik. Dah! Cokot ku berit, rezeki saha. Tongsoknya nyahuanan, rezeki aing. Ngan muriling hela. Satpam tecicing, digebuk beritna. Dicokot bala-balana, dikumah. Ya tadi ya, cenah. Rek jodoh, rek materi, can waktu nama muter heula ka BG. Tak nasi ngadik teh Allah, beres nama ku syukur. A'ini ala dikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Rabbi aujini an ashkura ni'mataka lati an amta'ana ya wa'ana walidaya. Wa na'amala salatar roh, sing menang ridho Allah. Sampai diasupkan, etage syarat kene wa adhini fi ibadika solihin. Maka Rabbi habli minas solihin. Walaqad katabana al-anbiya 21-105. Sungguh aku telah membuat MOU, perjanjian, agreement dalam kitabku. Baza zikro di lauhil mahfud. Sampai manusia ayah. Ini semua rubah pernyataan Allah. Ya sama. Bahwasanya inna anal ordo. Sungguhnya bumi ini akan diwariskan kepada hamba-hambaku yang soleh. Cirian. Non pagawean soleh. Tilau guys. Surat 35:28 patir cadu bangkrut anti rugi aslina malumpat di pangperangan innalladzina yasruna kitaballah tong eureun maca kitab Allah sapoe sa ayat we riweuh-riweuh teuing mah atuh wandewan ayat nun geus sibuk malah wal qalami wama yasturun 30 poe 30 ayat da ieu mah program saumur hirup atuh. Wa aqimu sholata aya baitul mugni nyaho sejarahna. Pake tong diantep ieu teh masjid pasaran. Paheula-heula nyeuna Pak Mumbung sianana. Hok pasaran loncingkeun. Hayo masjid can boga pasaran, sumsum lah ceban pertama jadi 3 poe ge. Geus jadi ku DKM disimpen ta pasaran anyar teh di dieu. Cek DKM teh mah ngaduhunkeun nya ka kabeh all crew karyawan, ieu pasaran kurereongan mah jadi tah. Cik DKM teh mah kahormatan hoyong terang hamba Allah nu kamari panggedena udunan saha ieu abdi bilih bade launching pasti nolak. Ta masjid teh ulah jiga kitu ti aing mimbarna ti aing karpetna
Tapi pas dititah ngeusian da asa geus udunan teu bisa. Innal ladzina yatsuluna kitaballah wa aqamus shalah tanu keur dibahas wujud rasa syukur wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Mun hirup mung bangkrut cadurugi sok waniriungkeun ta aslina versi on the spot eueuh nu miskin gara-gara berbagi nya mentak tong terjebak karena menebak sinetron na TV mah aya rezeki ukurana lain materi wae guys sehat loba dulur mun hirup hayang sukses tong loba hees kadituna kana askes jeung BPJS stres mun hirup hayang loba aks mun hirup hayang sukses buka akses lobaan CS gawe progres loba nu protes proses insyaallah sukses. Baitul Mughni saksi hirup tah ceramah asar harita isukna aing dilaporkeun 215 laporan gara-gara dolan pahada teh. Itu dieu initna. Baitul Mughni caing teh wanian aing geus rame di sosmed masih ngonang keneh terakhir ceramah di dieu harita. Pas kejadian video viral teh rudet. Tapi loba nu protes proses insyaallah sukses. Mantak walaupun keadaan lockdown, kegiatan tong breakdown, iman tong down, pikiran tong suudon. Kelumpatna kana oskadon jeung saridon. Mun diantep smackdown. Anggap we cooling down. Jalani dengan slow down, panggih deui di masjid, ngaji, salat, sedekah. Mau aya jalma bangkrut, mau aya jalma rugi. Janji Allah eta mah 35:28 surat Fatir ayat 30-na leuwih juara. Sempurna cek Demian mah. Kusempurnakan pahalaku untukmu. Kugolongkan engkau orang-orang yang bersyukur. Wah keren eta fadilahna. Wow, nyangge saya didinya mah ulah incah balilahan. Kalau temanya bersyukur kui. Doana Allahumma a'ini ala dikrika wa syukrika wa husni ibadatika apa meureun? Allahumma sok. A'ini ala dikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ya Allah, bantulah kami dalam mengingatmu selalu. Wa syukrika, agar kami dapat selalu bersyukur atas nikmat-nikmatmu. Wa husni ibadatika. Ya Allah, perbaikilah ibadah kami kepadamu. Terlebih di Ramadan ayeuna. Tak saya mah 20 hari efektif. Malam 22 sudah check in di at-tahajud itikaf. Nah, Ustaz itikaf era tiba heula domba kapoe. Ini saya nama itikaf. Bising jadi Ramadan terakhir. Ngeunaheun berjamaah 27 rakaat, 27 derajat maca Quran alif lam mim teh lain sahurup 30 pahalana tina 3 huruf nu eta. Tuluy atuh kali-kalilah 11 bulan nangan dunya cik atuh 10 poe jakatna waktuna ngeunaheun harampang aslina pareuman handphone komo nu loba hutang mah metro banu nagih geus nyumput di masjid siama rajin itikaf ngahindari leasing nya rajin itikaf kontrakan mahal lain atuh kudu total heula di program mentak beberes THR barudak bising rek mareuli baju tah keur kebutuhan Idul Fitri. Ayah tong diganggu rek mareuman handphone. Nyaman itikafna, cicing, wirid, zikir, ngaji, salat, merenung, kajian, 10 hari harampang aslina. Hitung-hitung sepa we jeung sauna ngan syariah gitu ieu mah. Nya. Coba haratis sok programkeun bising jadi Ramadan terakhir. Bukti syukur karena Ramadan teh naon ieu teh? Setiap habis Ramadan hamba cemas kalau tak sampai sieun teu nepi euy. Teu nepi ka Idul Fitri, teu nepi ka taun hareup Ramadan juga kieu deui. Umur hamba di tahun depan nu dipenda kesehatan dan kesempatan. Berilah hamba kesempatan geus ecek Allah teh pake we nu aya karena miliaran manusia ingin kembali ke dunia gara-gara waktu yang masih diberi tak dimengerti untuk apa waktu itu diberi. Maka hasibu angfusakum qabla an tuhasabu. Hisablah sebelum dihisab, timbanglah sebelum ditimbang, karena semua berujung, semua ada kadaluarsanya.
Kullu ajali musamma, semua ada expire-nya. Hari ini kita di atas tanah, besok tanah di atas kita. Hari ini kita punya lahan parkiran ditinggali, kendaraan anak beda-beda, besok mah sama, ambulan minimal keranda pun balalik deui sia teteh. Hari ini baju kita berbeda, besok mah sama, kafan guys. Hari ini harta benda kita berbeda, volume, jumlah, luas. Ah, sengketa teh make agama mah anggere dua kali hiji deui. Jatahna teh. Aya nu beunghar raja tanah maotna kuburanna sahektar. Ngobrol lah jeung budakna, naon si bapak kuburan gede-gede teuing. Si bapak mah raja tanah, sad. Bising keceleun, kulitik ka ditu, kulitik ka dia. Sia teh jauh teuing mikir teh. Tukang futsal bapakna. Ngeunteu ah, setiap orang bisa beli darah, setiap orang bisa beli darah. Tapi belum tentu bisa beli nyawa. Kan lo Bandung ngantri ke PMI, minta darah ke transfusi. Tapi ai nyawana geus beak. Tak jangan terjebak ah. Dunia mah sementara, akhirat selamanya. Kusyukur beres. Maka Nabi pun berdoa. Allahumma inni ala dikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Rabbi auji'ni an ashkura nikmataka allati. Berat. Karena jalan ke surga tuh kalau mau disimpulkan beberapa menit lagi cuman dua. Realna teh mun teu sabar syukur. Maka saya katakan di awal tadi sabar mah lawanna syukur. Saya sedang membingkai potensi itu di rumah tangga khususnya. Saya kalau istri saya enggak ikut suka cerita. Beb, kalau kamu tadi ikut ke BJB misalkan, kan saya suka ngisi di kibar juga ya. Kalau kamu ikut, kamu adalah makhluk Tuhan yang paling seksi. Kenapa A'a nu datangna nini-nini hungkul? Jadi mun istri saya datang pangorana, radalah sedikit memuji. Ini yang hilang dari rumah tangga. Orang istara muji pemajikan, padahal itu yang ditunggunya. Cirik ta istri saya dipuji. Saya teh sama Ustaz Dudi Mutakin, tad coba pemajikan teh puji, ame menang izin nyanung. Nyaku saya tadi laksanakeun we patwati Ustaz Dudi Mutakin teh beb, maksud beb dirinya teh lain sayang beban. Mun pamajikan nyebut saya ka saya bisa jadi saiton teh. Tapi dicobalah treatment yang diplong 30 menit. Ah kenapa mandang aja hampurannya kurang bersyukur ah teh. Ternyata istri ah teh gelis eta mah sujud syukur. Tuh udang-udang sugan teh maot. Nah, cenah sekian tahun kawin karek ngomong ka eta leungit. Maka perlu memuji teh nya ge rada rudet kitulah nya. Da teu meuli meureun ngabungakeun teh ibadah, guys. Ya, puji saya teh sok cerita, kalau kamu tadi ikut pengajian kibar BJB, kamu adalah makhluk Tuhan yang paling seksi. Kenapa gitu? Yang datangnya sudah uzur semua. Sugan rek atoh dikitukeun teh mewek tah. Aa bersyukur dapat aku. Ya. Aku bersabar dapat Aa. Lah beungeut nah hese diedit teh. Si ieu mah sakieu ayana. Nyangges lah Beauty and the Beast lah. Sabar dan syukur. Nah nanti kalau diundang lagi temana balikeun. Sabar leuwih berat. Malah konsepnya ge harus dibalik. Loba nu teu sabar diuji ku ngeunah. Loba nu sukses diuji ku teungeunah. Timbul rasa sabar yang akhirnya dia bersyukur seperti Abu Kilabah. Eueuh leungeunan, eueuh sukuan tapi alhamdulillah we. Loba nu ngeunah ngarasa meunang manehna, eueuh timbul rasa syukur. Jadi nu berat sabar mah ketika diuji ku ngeunah. Entak pas saya keur di Mekah kamari, saat bening tong balik cenah naha? Minyak goreng keur hese. Ai Pertamax naik. Aya barangna, aya Pertamax mah geus we ngagoreng ku Pertamax, caing teh kagok kauruan. Nyantong rudet lah. Matak ibu-ibu nu gaduh caroge beungeutna berminyak, pertahankeun. Minyak goreng keur hese. Minimal make minyak goreng beungeut salaki lah. Nya peureut beungeutna. Bukan di situ persoalannya, aya teu rasa syukurna. Da Allah mah janji kana syukur mah moal dikurangan naon ge. Sok saya tanya nih tentang Ramadan. Ramadan bandingkan dengan di luar Ramadan, gede mana pengeluaran di luar Ramadan jeung Ramadan? Ramadan rudet teu? Kan eureun dahar teh. Nginum teh ti beurang mah. Siapa lain puasa pindah dahar. Peuting sagala dibabad atuh.
Nya, matak nu disambut teh lain puasa tiap tahun ge. Sok laguna. Ramadan, Ramadan, Ramadanan disambut teh. Pada Ramadan mah di zaman jahiliyah ge aya. Istilah Ramadan mah Nabi Wallace we. Kenapa tahun kedua hijrah di Madinah begitu istimewa yang namanya Ramadan? Ayat Al-Baqarah 183 perintah saum. Tapi nu disambut poe ieu Ramadana puasana. Ramadan sampai le digagage nyen lagu ke Ramadan mah nu ieu geuningan. Ro ro Ramadan, ro ro Ramadan. Rajin nyen Ramadan, Ramadan tibra Ramadan, tibra Ramadan. Ngagaloreur we di Agmugni teh juga Superman. Rek itu wae. Ramadan jadi istimewa sebagai bulan syukur tuh karena ada puasa. Puasa teh ngajarkeun rasa syukur. Ada seorang syekh di Mesir ceramah juga kieu, adalah tanya jawab. Syekh, cek penanya teh, bagaimana hukumnya saum? Kalau saum itu terbangun lalu tidak ada makanan untuk sahur dan buka. Ceurik syekh. Berarti batur mah krisis pisan. Kumaha hukumna saum tapi eueuh bekeur buka jeung keur sahur? Syekh sensitif sekali nangis, teu dijawab ceurik. Aya keneh nu kieu wayah kieu. Maka bersyukur urang di Bandung nyaman, kuliner jalan, taraweh karidaekna, menu bacaan tinggal milih, di Alatip gareunaheun tu bacaan mah. Urang mah kan imam wae dipilihan, dicegat aing teh mun rek ngimaman teh. Sadewi ngimaman nya. Haridang Ustaz masjid teh tolong bacaannya yang kul-kul aja. Maksudna kul huwallah, kul huwa. Nu paronok kitu. Dibere alkolam teh anjir langsung netizen. Pada KM tong dionang deui rudet. Abi teh wareg dibere imam nu kieu dicengklak tah. Da nu kaanggo ku ibu-ibu jamaah masjid teh abi mah nu bacaanna jiga kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, eta teh Valentino Rossi pisan. DKM Mandalika kecepatan teh. Mun aya imam juga kitu bere helm lah. Paur. Nya geus lah kitulah kirang langkung syukur mah tina dasar nu lahir sadar disikapi ku sabar. Da KBG sabar jeung syukur mah samakna ngan volume ujianna nu beda. Justru kudu bersabar mun dibere ngeunah, kudu bersyukur mun dibere teu ngeunah. Kenapa Ustaz? Bukan ngeunah jeung teu ngeunahna. Genah dan tidak genahnya itu mendekatkan diri kepada Allah tidak? Ini ala dikrika tidak mengingatkan kita harus lebih dekat kepada Allah. Da percuma beunghar ge yang ngajauhkeun mah. Contohna Firaun, Sya'labah, Qarun dibere beunghar buki jauh jeung nu merena. Dibere gering ingat ke Allah sok dibere nyeri huntu mah da wirid. Subhanallah, astagfirullah. Kul huwallahu ahad. Dibere kata plam kalau sudah tiada nyanyi deui si koplok teh nya ca aing ge jelema mah ieu keren tema teh deet tapi ngepret saeutik tapi nyiwit geus nuhun sing sarehat sadayana semoga Ramadan ini menjadi Ramadan terbaik mengijabah semua doa terhapus semua dosa ketemu di surga yang sama. Doa penutup saya sekali semuanya sekali biar berkahnya bareng-bareng. Allahumma salimni li Ramadan wasallim Ramadan li wasallimhu minni mutakabbalan. Ya Allah, selamatkan kami untuk Ramadan dan Ramadan untuk kami, dan selamatkanlah seluruh amalan kami di Ramadan ini khususnya menjadi amal yang diterima yang mampu menghapuskan dosa-dosa kami sebelumnya. Allahumma, ya Allah, a'inni, bantu kami, ala dikrika, selalu mengingatmu, kapanpun, dimanapun, sedang apapun, wa syukrika, agar kami, termasuk hamba-hambamu yang bersyukur, wa husni ibadatika, ya Allah, perbaikilah ibadah kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ditutup ku pantun meliputu kaci saat di jalan panggih jeung si mamah sementara sakitu we ti pusat mah.
hamdan wa syukra lillah wa ala nikmatidh dhahirati wal batinah. Syahdu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa syahdu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh nabiyur rahmah wa qudwatil ummah linaili syada fi dunya wal akhirah. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Fadkuruni adkurkum washkuruli wala takfurun. La in syakartum la ajidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Al-ayah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma a'ini ala dikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Unduru ila man huwa asfala minkum wa la tanduru ila man huwa fawqakum fa huwa azdaru an la tazdaru nikmatallahi alaikum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma sallimni li Ramadan wa sallim Ramadan ali wa sallimhu minni mutaqabbalan. Bersyukur kui, nikmat mana lagi yang kau dustakan? Sering kita dengar ayat yang sering kita baca, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Itu pertanyaan bersifat retoris, ingkari, tidak perlu jawaban sebetulnya mah, tapi perlu sikap atas dasar sadar lalu melahirkan sabar. Karena sabar sebanding lurus dengan syukur. Kalau temanya hari ini bersyukur kui, yuk bersyukur. Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Hamdan wa syukra lillah. Puji syukur milik Allah. Kenapa kita harus memuji dan senantiasa bersyukur kepadanya? Pikirkan saja, apa yang bukan dari Allah? Apa yang tidak diurus, dikendalikan, dipelihara oleh Allah, yang kita lupa? Apa dan siapa yang tidak akan kembali kepada Allah? Kenapa sakit ketika kehilangan? Kan asalnya gitu, boga. Kenapa selalu ria ketika bisa memberi? Kan maneh ge pamere. Terima kasih. Hatur nuhun. Selesai. Nggak ada orang miskin gara-gara berbagi. Nggak ada orang melarat gara-gara sedekah. Tulis yang status lumayan. Semua dari Allah. Semua dikendalikan. Semua diurus. Semua akan dikembalikan. Maka nikmat mana lagi yang kau dustakan? Wa in ta'udduni nikmatallah la tuhsuha. Kata MC tadi, kesempatan, kesehatan. Ini modal untuk menguatkan ketaatan, bukan kemaksiatan. Wafat kertaat di akhirat selamat. Tapi wafat kermaksiat dengan sehat dan sembat di akhiratna kawalat. Pilihan. Maka bersyukur sampai duhur kita bisa bertafakur, berpikir berapa giga lagi kuota usia kita. Kalau ma ini ala dikrika, ingat. Minta. Diingatkan ke Allah. Iya ya, banyak yang wafat kemarin corona. Berapa juta orang gara-gara wabah corona wafat. Kita bersyukur. Walaupun dalam keadaan masih terancam wabah, kita masih bisa beribadah dan berkarya. Walaupun pandemi, masih bisa berkarir dengan terus mencari ridho ilahi berjamaah. Bersyukur, waktu sampai duhur, pakai tafakur, pakai tadabur, membaca banyak ayat tentang syukur. Surat Al-An'am 78. Wallahu arrojakum min butuni umatikum la ta'lamuna syai'a. Engkau aku keluarkan, kata Allah, sebagai stimulus bersyukur. Engkau, kalian semua aku keluarkan, kata Allah, min butuni, dari perut-perut umatikum. Cung, yang di sini yang tidak lahir dari ibu. Walaupun Allah mampu menciptakan manusia tanpa ayah, tanpa bunda. Adam, Hawa. Tanpa ayah, Isa. Jeng loba deh. Ya, loba, awewe. Budakna we bapaan, lain Yesus eta. Nyeting kamarana lah tadi aku meren. Nah kita mah sempurna. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Aku keluarkan kalian semua dari perut-perut ibu kalian. Asal awal la ta'lamuna syai'a, tidak mengerti apa-apa, tidak membawa apa-apa, tidak bisa apa-apa. Tapi waja'alnakumus sam'a, diberikan pendengaran. Wal absara, penglihatan.
wal fuad afidah, hati untuk merasa. Tujuannya la'allakum tashkurun, supaya engkau bersyukur. Jadi modal syukur mah tiga bapak-bapak, taliti, mata, celi, jeung ati. Kalau tidak begitu efeknya berat. Surat Al-An'am 179. Al-A'raf, maaf. Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi. Sungguh aku telah sediakan blueprint, laucat, cash flow untuk manusia itu sudah jelas, termasuk tempat kembalinya. Walaqad dara'na li jahannama, sungguh aku telah siapkan untuk manusia itu dua tempat di akhirat, fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir, sebagian ke surga, sebagian ke neraka. Nah, ini yang masuk neraka ini diperhatikan. Kenapa mereka masuk neraka? Walaqad dara'na li jahannama, sungguh aku sediakan satu tempat bernama jahannam yang diperuntukkan untuk minal jinni wal insi, dari bangsa jin dan bangsa manusia. Yang seperti apa, yang bagaimana? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Diberi hati, tapi hatinya teh tidak hati-hati, keras, hari-hari cara berbuat baik, kalaupun berbuat baik di nanti-nanti tidak sadar dirinya akan mati, murek balik diengke-engke, padahal manehna tereh jadi bangke, syarat mati tidak harus tua, sakit dan miskin. Diberi hati kitu we ku tsunami, ku pandemi, congjon we si eta mah tara kagoda kunu bener. Betul jumahan ieu mah kitu we cacaleuhakan. Botram, ayeuna ge geus kembali ke fitrah, banyak warung sangu yang kembali suku ngagarantung di balik sepanduknya. Sok singkapkeun keur naraon. Ya, jadi lahum qulubun la yafqahuna biha, diberi hati tapi tidak mau paham dengan hatinya, dengan software yang Allah berikan. Pada kalau pesawat jatuh itu yang dicari tim SAR tuh black box. Tah black box untuk manusia mah hati. Hati-hati ya, nah. Nah, hati-hati ya, Nak ya. Oh, kalau teh ngomongna gitu, tuh panon-panonnya, celi-celinya, hati, benar hatinya, benar seluruh urusan dan amalnya. Manusia diberi hati tapi tidak mau paham. Walahum ayyun la yubsiruna biha, diberi panon nya kitu we kepo kan teu jelas teh geuningan. Pecicilan, tidak pernah mentadaburi, mentafakuri ayat ieu teh lompatna ka mana ieu. Walahum adanu la yasmauna biha, diberi telinga nya kitu we jadi cowok MP3 lagu mah arapa. Apa yang akan diterima, yang akan disemai dan dituai oleh manusia-manusia yang sudah diberi hati, mata dan telinga, taliti, mata, celi, jeung ati? Ulaika kal an ambalhum adol. Lihat di dunia we geus kaciri sia mah, jiga sato kitu we. Segala diameuan. Apa domba? Domba mah kan mun nongkrong sisi jalan kitu we nyengir. Ningali bikang teh. Padahal yang bikang manehna. Tak tong loba teh ngadagar daging domba ai tara bismillah mah. Bising jiga nu didahar. Mun ibu-ibu loba ngadahar hayam mah tak disebredan we. Aya ibu-ibu nu ngadeukeutan urang sebred deui kitu nya. Kan sifat hayam mah kitu, ulah ku batur. Mutang mun boga pamajikan mung dicanung, berarti eta pamajikan rakus jatah opatan ku sorangan. Nya kan ulah musyrik, Pak. Urang teh moal keluarga teh ulah cina musyrik. Naon cina nyembah urang atuh? Ari lalaki teh nu saha? Nu Allah. Pamajikan nu Allah. Harta nu Allah. Kuy bersyukur. Bersyukur dibere salaki. Tongku sorangan bagi-bagi atuh. Ame teu capek teuing. Rudet lah pokoknya mah. Mun dibahas mah aslina, ieu mah pembahasan ke lalaki wanian sebenarnya mah. Nusieun keneh mah lah mending make headset weh. Cik sanyaah-nyaahna ka pamajikan. Pamajikan maot ngilu teu? Henteu meureun. Balikeun ibu-ibu kalau suami wafat. Ibu-ibu, cinta apapun terhadap suami, ikut tematuran ngagoler di kuburan. BCL, ngan opat poe cerik, yang cerikan si Asrap. Ah, yang si Ariel ya, nama. Berarti nges move on, meren. Nya. Nantak, nyase, we, tu woles. Naon, iya, meni khususah move on dari dunia, tapi kata bersyukur.
kunaon ya diakui asanu urang nu urang nu urang menang urang menang urang menang urang ku urang ku urang ku urang ai urang nu saha ai urang ku saha urang menang saha Allah alhamdulillah simbol syukur alhamdulillah segala kenyataan milik Allah. Oh mendi aku capek kata Sayyidina Ali simpen naleungeun dunia mah ibu ayana usum pandemi usum wabah salaki diparecat tina pagawean. Rudet sedekahkeun we geus. Oh, daripada setruk mikiran si eta nguseup wae. Meulian wae eupan, jatah jajan barudak. Jadi hampang ku syukur mah. Bagaimana stimulusnya? Kal an'am balhum adol mun teu kitu mane siga sato sia. Diakut teh segala rupa teh, sagala keur urang. Sagala nu urang. Dibawa ente, dibawa balik ente, jadi mubazir, jadi dihisab. Nah, maka, kenapa bisa seperti itu? Di ujung ayatnya, ulaika humul ghafilun. Mereka itu lalai, disangka tidak ada hidup setelah mati, tidak ada akhirat setelah dunia. Maka, la'in syakartum, kalau engkau bersyukur, la'ajidannakum aku tambah. Ada enggak orang miskin gara-gara berbagi? Ada enggak orang melarat gara-gara sedekah? Bikeunan guys, bikeunan. Terima kasih, hatur nuhun. Nu syukur mah, wales hirupna. Meuli motor anyar, kita mongkeun ngami toha. Dihaneutan, dihareup, dihalaman. Nyusul mitoha rek nembongkeun. Ma, abi gaduh motor anyar. Pas ngaliuk, nes eueuh, da meureun krisis ayeuna mah. Ku bangsat, seuri we wales eh. Nah hajang cenah motor leungit kadon seuri. Yes, untung leungitna keur teu ditumpakan. Mun keur ditumpakan leungitna jeung urang. Nyasewe atuh dasana ge teu boga tah. Syukur mah obat move on tina kaduniaan. Maka la in syakartum kau keluarkan anfik unfik alaik aku ganti la aji dan nakum. Teu yakin ka Allah? Enggak ada orang miskin gara-gara berbagi, enggak ada orang melarat gara-gara sedekah. Aslina wani diriungkeun sok. Ya. Maka kalau tidak bersyukur mau kemana lagi? La'allakum tashkurun. Engkau aku lahirkan dari perut-perut ibumu supaya bersyukur. Tahap syukur yang pertama, temui ibu, temui ayah. Kamu ayana Ramadan, tong nungguan Idul Fitri, macet jeba ongkosna naik. Pikol lah minimal. Kapan terakhir video call? Datangi mah hampura, mama hayang naon, nepi ka bisa gawe di BJB, di kantor nu keren siga kieu terhormat teh, ieu teh doa saha ieu teh? Pernah datang kasih mamah gaji pertama kadon dibawa ke Braga raktir babaturan lain dibawa kasih mamah nu ngadoakeun si mamah teh marketing teh tukang ngadoakeun atuh sok tawaran ayeuna Ramadan kan meraih membingkai keutamaan Ramadan hade judulna menggapai keutamaan Ramadan ieu nu teu kapikir ku batur gawean tepungan indung nu mikro-mikro we lah nu leutik-leutik lah mah hayang naon ti Epi. Tuh hayang nanaon, ningali Epi sehat ge alhamdulillah. Teu bising hayang mobil, pila, imah, maneh ge make nu urang, eueuh. Sok ngajago maneh mah pisan. Teu mamah hayang naon aslina Epi keur alus yeuh, doa mamah meureun lain meureun, heueuh. Saya baru pulang umroh kemarin. Dan September ini teh, kuduna mah kamari ge ini teh ah, minang teuing tipes teh teh sok ge nu arencan. Doa si mamah eta mah Epi mah umroh tinggal ngomong luar negeri pulang anting gratis kehalangan ku pandemi tapi teh ngarasa heueuh mah doa mama menembus batas birrul walidaini ihsana aniskur li wali walidaika ku Epi dibacaan ayatna ternyata kudu bersyukur teh ka kolot heula ka bersyukur yang masih ada orang tua carerik sia tiap hari saya ketemu yatim kalian kalau ingat orang tua gimana ngajawab nanti kuci mata. Orang bersyukur masih ayah kolot. Saya baru kehilangan ayah 4 tahun yang lalu. Ingin hidup mengalami perubahan dengan percepatan, bukan kecepatan. Ikuti keinginan Allah. Tanda seorang manusia bersyukur itu, bersyukur kepada siapa yang melahirkanmu. Anishkur liwa liwalidaika. Gedingan surat Al-Ahqaf. Rabbi auji'ni an ashkura ni'matakallati an amta. Kaditu nanon. Wa ala walidayya. An amta alaya wa ala walidayya. Ya Allah ajarkan kepadaku rasa syukur yang hakiki dari versimu. Auji'ni an ashkura nikmataka allati
an'amta supaya kami termasuk orang bersyukur kepadamu alaya ku Allah digiring geuna wa ala walidayya ibumu bapakmu temui cium tarangna tempel pipina ku pipi deui mah hampuranya bising epi maoti heula wah panjang umur epi mah nya mah hayang naon ti epi hayang hiji pi mun meunang epi soleh sakitu requestna teh. Nah mah epi tebet kudu soleh sebagai wujud syukurmu terhadap orang tua yang melahirkanmu. Mama ngadoa Rabbi habli minas solihin wa adhilni fi ibadika solihin. Sok Rabbi auji'ni an askura nikmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Ujungna naon? Tentang kesolehan. Surat 21 ayat 105 Al-Anbiya sok tingali capture screenshot foto. Mun hirup hayang menang segala rupa nu dijanjikeun ku Allah syaratna hiji sing soleh aslina. Sok di dieu manajerial BJB boga karyawan ingin yang soleh ingin yang pinter Pak. Orang soleh pasti pinter tapi orang pinter minum tolak angin sok tingali iklanna sok. Can rubah. Ingin kaya ingin berkah. Orang berkah pasti kaya. Orang kaya mah Fir'aun ge kaya, Sa'labah, Abu Jahal, Abu Lahab, Tutankhamun sahadeunya, Korun. Sok diajar beunghar mah kasih eta tah. Dosen ternama di dunia ayana Qur'anna ge. Tapi kan lasut. Apa Fir'aun? Teu ngeunaheun maotna ge, wareg teuing nginum. Cai laut diuyup, guys. Disangka goyobod. Kan rudet. Nya. Mending berkah lah. Mending kaya. Mending pinter, mending soleh. Mending benghar, mending berkah. Mending berkah, berkah mah kudu bersyukur. Soleh juga kudu bersyukur. Terkait ini rat, syukur mah kudu aya di mana. Lalu mending rizki, mending gaji. Rizki mati Allah, rizku min Allah, sing alus silaturahmi, gaji mati kantor, tempat dagang, tempat gawe. Rizki mah warizkon toyiban, menyehatkan, gaji mah kolesterol. Sok lo bangahakan gaji. Urang minang nga M. Haris. Udah liur balik teh. Nyage gratis. Udah terama ya. Urang mah kama mana ge. Cowok endorse sih mah. Merek Jajakaloh. Nyata ge doa sih mama. Matak mama hijipi request. Tapi sing soleh. Siap mah. Epika kelurahan. Senen ganti ngaran jadi soleh. Lain ngaran siat ya rewae. Kalakuan. Rabbi habli minas solihin. Wujud syukur terhadap orang tuamu setelah kau dilahirkan, nak. Solehlah. Ameh menang segala rupa. Mamah mambung nyeri dua kali. Anggleng-anggelengan ningali budak nu dilahirkan. Kocak dengek, hampir coplok nyawa. Lalu terlihat di neraka. Nauzubillah. Jadi mamah yang non, hayang soleh. Yang geus. Doakeun we pina mah sing kuat. Berat. Ngaku soleh teh sok jadi salah. Mending sering aku salah, mereka golongkan soleh. Allahumma ini ala dikrika. Nabi wae ngadoa, ya Allah, mun bisa cenah kamu Adbin Jabal Muaz. Kalau kamu hendak menyelesaikan sholatmu sebelum salam, tong poho doanya, Allahumma ini ala dikrika. Ya Allah, isti'anah, bantulah aku. Aku mohon pertolongan kepadamu. Ala dikrika, supaya selalu ingat kepadamu. Kapanpun, dimanapun, sedang apapun, duduk, berdiri, berbaring. Ingat. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Ingat da kabeh geti Allah berat ingat teh. Maka minta Nabi pun ini ala dikrika bantu ingat ya Allah. Karena eta ingat buat apa ingat itu? Wa syukrika berarti syarat syukur mah ingat. Siapa yang memberi? Naon ulain ti Allah kembali lagi. Apa yang tidak diurus oleh Allah? Apa yang tidak akan kembali kepada Allah? Sing ingat atulah Allahnya, Allah dulu, Allah lagi Allah, Allah terus, Allah selamanya. Lebih baik kehilangan sesuatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena sesuatu. Urang diajarna ka lauk. Lauk gawena naon? Wirid, guys. Allah, Allah, Allah. Aya teh lauk demo, anjing. Allah, Allah, Allah. Rizkina neangan? Sugan aya lauk kulin ka PPJ, ka BIP, ka TSB. Didinya, wena akuarium. Teu neangan aprosial naon gitunya. Neangan nasabah didinya, we lauk mah.
dengan satu pekerjaan yang dominan Allah, Allah. Eta ku Allah urang digerakkeun hate. Cek bojo teh, ah, para ikan abis, mengkol motor ge, meuliheula para belaukur. Wiridna teh beuki tarik. Allah, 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 Allah. Tambah bersyukur berarti nya. Beak ka parabna teh, aya bala-bala jatah tajil dialungkeun lamun rezeki lauk geus tertakar nya. Cleng alungkeun bala-bala ngacleng nu panggedena. Mana cengekna? Keur mahal ceu aing. Menta cengek. Ala dikrika. Allah dulu, Allah lagi. Subhanallah, Masya Allah, Astagfirullah. Ayah Allah, enggak bet. Zikir, wirid, dan doa, enak usum, virus, komo. Bermasker teh, tongku masker nu etahungku. Ya mah ikhtiar dunia. Berzikir, berwirid, berdoa. A'udzubika limatila itamati min syari maholak. Alhamdulillah. Di rumah Allah ya. Baitul Mugni. Sing balaleunghar. Teu dibere. Dicocok ku corona. Hiji dikir wirid dan doa. Masker biwir. Dua wudu. Vaksin anti kontroversi. Vaksin antri-antri. Wudu guys. Wudu. Mun sanitizer mah leungeun unggul. Wudu mah. Hok aman mana aja. Bapak rentah Allah. Dua tahun leuwih tah. Anniversary corona. Tu istri saya ikut sugan benang tu ngankur delta memang ayah istri saya nyeri awak salapan poe nanti lengit penciuman untung nate aku sakit badan dan ngingi luwai hilang penciuman enggak kan masih ada untuk dicium masih ayak ene salakina justru urang nu lengit penciuman mah cager teh naon cik lengit penciuman harita nganti lu poe ke ATM BJB, peting-peting, nyokot duit 100.000 pang anyerna. Diambilan cager weh. Udah bau duit, mas. Hade eta bener asli. Jadi corona, coba robah niatna. Weh. Wabah, waktunya benar-benar beribadah. Dikiring Allah tah. Cina lebih deket jeung Allah ini ala dikrika. Wasyukrika, pandemi, pantau dengan pemikiran, seteh. Virus yang lebih apik dina barang urus. Ya teh naon ya teh. Sing istiqomah. Corona masih unena ku istiqomah. Wudu, wirid, zikir, ibadah. Teu beunang. Saya belajarna ka sahacik. Kan ugelo. Aya teh nu gelo terpapar. Sok mana datana. Karena si eta mah keren. Teu dipikiran si coronana. Hare we leumpang ae. Nyase teu boga sawah ge gogoleran disapan. Saya pertama diundang BJB itu waktu Pak Isa di Majalaya tah. Wah, tahun seberapa Bu Wiwin nya di ditu diundang pangaliwate ka sapan tah ka gede bage anu gelo teh gogoleran. Cirnya sekieu si eta we. Siga nu gaduh wilayah we. Panas meureun nagalengan teh, pindah ka tengah jalan, halangan ku hongguan, make batu di banderaan, sare tengah jalan aya caian, plat beureum ngemepet. Aing kabita bener. Kabita sakapeung geuneu gelo, ku woles-wolesna kitu. Tapi di pikiran haram leuleumbanganna. Tapi aslina si eta merdeka pikiranna jadi tapi mentaske culang cileung anehna teh. Berarti eueun nu gelo sajati meureun, heh. Wah, keren, bersyukur urang dibere normal. Nu gelo teh dosen keur urang mah. Tapi sagelo-gelona katabrak and make mah ngadah, da nyeri meureunnya. Aya na IG geuningan ketabrak NMAX nu gelo ngadat. Jadi eueuh nu gelo sajati teh. Maka bersyukur urang dibere normal berpikir, ngantong mikiran nu teu perlu dipikiran. Tong ngadenge nu teu perlu didengekeun, tong bicara komen nu teu perlu dikomen jeung dibicarakeun. Ini ala dikrika. Dikir we, subhanallah, hasbunallah, hasbiyallah. Loba pilihan mah. Naon we, astagfirullah tanu leuwih keren mah. Da manusia tidak ada yang steril dari dosa. Tete wujud syukur tina dibere mulut ku zikir. Punten saya izinkan saya bercerita tentang seorang sahabat radhiyallahu yang dapat ridho Allah. Namanya Abu Kilabah. Ieu mah dibaratik atuh garaya marake seragam. Abu Kilabah mamang teu boga leungeun, teu boga suku. Aya di Cicaheum ibu-ibu baleuman di kebun binatang tete mangkalna teh geulis tapi geus kolot eneh mah. Leungeuna sukuna eueuh sepotong mun ateu tongong kumaha sok
Mengatur sirah, orang lain ke naik motor, atur sirah, urun hula di standarkan. Nya, manya ngagaro helm. Ia mah uwe lengan, uwe suku, omehna kuma. Maka kata Nabi, unduru ilaman huwa asfala minkum, lihat sekali-kali mah tong tangah wae ke pemain sinetron, afiliator, bla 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 bla, lah, liut. Krejiris nuk itu, tinggal lihat nuk diceritakan, Abu Kilabah itu sahabat Nabi yang tak bertangan, tak berkaki di baturan ku budak hiji, guys. Teuing sahana lah. Tukang nyekaan, meureun mun rek wudu, tukang ngawuduan, tukang ngahuapan pun hilang beberapa hari. Tapi eta Abu Kilabah dalam kondisi yang terpuruk parah. Wiridnya cuman alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi'ijatihi wa jalali tatimu sholihat. Alhamdulillah, alhamdulillah bari ngap-ngapan eueuh suku eueuh leungeun. Urang mah ngantor kene. Nikmat mana lagi kalau dustakan. Tapi ngaji ka Nabi gogorentelan mah kajian teh gugulitikan. Banyak riwayat Abu Kilabah. Tapi tragis secara duniawi mah sampai keur sakit. Panas dingin, demam karena nu melayani na leungit udah beberapa hari eueuh nu ngahuapan kapangi ku sahabat nu lain. Kunaon cenah Abu Kilabah? Tiiskieu kesangna. Budak leungit cenah yang biasa melayani saya tidak ada. Cik pangneangankeun lah mun karunya ka saya mah. Melang saya kan teu bisa nanaon atuh saya mah teu bisa ka mana-mana. Tidurnya di rumah ala kadarnya. Teangan ternyata sahdan terkisahkan si budak nate da cicingna sisi leuweung dimakan serigala. Aduh bingungnya ngalaporkeunana tinggal tulang belulang si budak nate. Eta ujianna teu kagoknya. Sampai si sahabat yang dua itu berpikir mun ngukur kekuatan kesolehan itu sarua jeung Nabi Ayub ya. Si sahabat ya keren bisa, tapi wiridna alhamdulillah. Tapi ya sudah harus disampaikan sepahit apapun beritanya. Tenang syukur ya. Bejakeun tong, bejakeun lah da amanah. Abu Kilabah berat cenah. Budak nusok melayani ka kamu tuh sekarang nasibnya sudah jadi tulang belulang. Wah, eungap dong atuh manusiawinya. Ya baul, deui aset ngan eta-etana. Alhamdulillah. Terakhir melepaskan nyawa, benang jantung. Alhamdulillah. Dikuburkan ku alat saya aya. Malamnya termimpikan Abu Kilabah dijemput malaikat yang bercahaya. Tapi sempat ditanya, mana teh alhamdulillah wae wirid teh anu lain. Bersyukur masih punya mulut untuk memujinya. Mungkin ini alasan Nabi kenapa beristianah meminta tolong. Allahumma ini ala dikrika. Wa syukrika. Supaya masuk ke kategori terregistrasi menjadi manusia-manusia yang bersyukur. Polana wa husni ibadatika. Wujud syukur yang sungguhnya itu benarkan. Wa ibadah ka Allah. Nah, jika kita tepat waktu berjamaah di masjid 27, sanajan hiji tambah hiji teh 27, beda jeung hitungan BJB, hitungan Allah mah hiji tambah hiji 2. Tambah hitungan dunia, hiji tambah hiji hitungan Allah mah 27, walaupun berdua. Aku tambah kamu, kita jadi loba. Assalamualaikum, ayeuna usum hujan. Mun hujan ngiuhan ngeloge. Tong jiji bergan tipes. Nyuhan we. Assalamualaikum. Hijrah itu tenang. Tapi tidak cukup tenang, harus nyaman. Assalamualaikum. Ngilu nyuhan. Kadang saya sering nyuhan daerah dia. Atuh saya mah kan tidak terkenalnya. Ngan orang terkenal mana yang tidak mengenal saya. Hiji mangsa saya kaci hijrah. Nyuhan. Assalamualaikum. Pamit kandunga gegeh didinya. Rek ayaan, rek ewehan, aya imah rada alus, assalamualaikum. Diuk, tenang teh, salamet tina basuh. Ternyata warahmatullah, hordeng muka. Ustaz Evi, muhun teh, ngiringi uhan. Tong didinya ceret, pameng, kalebet teh. Warahmatullah, aya kasih sayang Allah. Dititah kajero, menang teh manis. Ngobrol atuh dalina angkot. Hai teteh di dia yang saha nyalira ustad tos 7 tahun fitnah ah kawin meh wa barokatuh barokallahu laka wa barokah entak tadi ceksa nu pangih di tempat parkir teh tad asa genut susu cocok cai aing teh
Kudu kitu hirup mah bersyukur aku tambahkan. Matak nu teu can karawin deui tah, aing curiga teu bersyukur, teu nambah-nambah. Nya, sok geura cobaan. Allah mah tarawadul. Allahumma ini ala dikrika wa syukrika wa husni ibadika, perbaiki ibadah. Cukupkan ibadahmu kepadaku dengan rasa syukur itu aja. Aku nanti cukupkan apa yang kamu butuhkan. Maka la'ajidannakum, aku tambahkan. Motivasi nama fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziba. Oh lain orang ya teh. Bikeunah. Serahkeunah. Oh, nu miskin gara-gara babagi. Karena rezeki ini sudah tertakar, tidak akan tertukar. Contoh deunya tong sok hasud dengki teh. Ustaz, alhamdulillah cenah tiasa sumping. Alhamdulillah kan ngondang, tapi kan tidak semua ondangan disumpingan. Da kuduna ge ayeuna teh panggih jeung Sandiaga Uno ieu teh duhur teh. Nah milih ka BJB. Nu logik we atuh ka ditu mah teu diondang, ka dieu mah puguh. Geus ka dieu nya. Jadi nu pasti-pasti we. Ustad nuhun cenah sumping. Nya. Tah ieu kan ustad uih. Tidak ge saya ka BJB soreang ya. Oke, buka bersama Bu Wiwin di ditu BJB soreang. Ustad menungonang teh sok aya basa-basi ngeuna. Ustad teras ka mana? Nyal saya sih. Tah ieu mah kan hujan. Ustad angkat juga lami keneh. Ustad hoyong naon? Hayang bala-bala cek saya. Eta teh nyelehkeun korma atuh posisi klasmenna teh. Mun buka teh eh aing teh mah korma ti Arab dan dikaritukeun ku bala-bala lewat jeung ku kurubuk mih banyur ningan kearifan lokal eta nya. Nya kitu we kor ieu bala-bala jeung kopi hideung cek saya teh. Atuh aman ustad nitah barudak ge digoreng dadakan teh ya. Plok kana piring teh asa nu urang eta rezeki. Kewawak dicabak teh panas, dibantingkeun da muter eta bala-bala. Hajar ku ucing berarti rezeki saha? Tong sok nyanyahoanan aya beurit kota leuwih badag ucing di Tigrik. Dak. Cokot ku beurit rezeki saha? Tong sok nyanyahoanan rezeki aing ngan nguriling heula. Satpam teu cicing digebuk beuritna, dicokot bala-balana dikumah, ya tadi cenah. Rek jodoh, rek materi, can waktu nama muter heula ka BG. Tak nasi ngadikte Allah, beres nama ku syukur. A'ini ala dikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Rabbi aujini an ashkuro ni'mataka lati an amta alaya wa ana walidaya. Wa ana amala salat ar-rah, sing menang ridho Allah. Ame diasupkan, etage syarat kene wa adhini fi ibadika solihin. Maka Rabbi habli minas solihin. Walaqad katabna al-anbiya 21-105. Sungguh aku telah membuat MOU, perjanjian, agreement dalam kitabku. Baza zikro di lauhil mahfud. Sampai manusia ayah. Ini semua rubah pernyataan Allah. Bahwasanya inna anal ardo. Sungguhnya bumi ini akan diwariskan kepada hamba-hambaku yang soleh. Cirian. Non pagawean soleh tilau guys. Surat 35:28 patir cadu bangkrut anti rugi aslina malumpat di pangperangan. Innalladzina yasruna kitaballah tong eureun maca kitab Allah sapoe saayat we riweuh-riweuh teuing mah atuh wandewan ayat nun geus sibuk malah wal qalami wama yasturun 30 poe 30 ayat da ieu mah program saumur hirup atuh. Waqamu sholata aya baitul mugni nyaho sejarahna. Pake tong diantep ya teh masjid pasaran. Paheula-heula nyeuna Pak Mumbung sianana. Hok pasaran loncingkeun. Hayang masjid can boga pasaran, sumsum lah ceban pertama jadi 3 poe ge. Geus jadi ku DKM disimpen ta pasaran anyar teh di dieu. Cek DKM teh mah nuhunkeunnya ka kabeh all crew karyawan, ieu pasaran ku rereongan mah jadi tah. Cik DKM teh mah kahormatan hoyong terang hamba Allah nu kamari panggedena udunan saha ieu abdi bilih bade launching pasti nolak. Tah masjid teh ulah jiga kitu ti aing mimbarna ti aing karpetna tapi pas dititah ngeusian da asa geus udunan teu bisa. Innal ladzina yatsuluna kitaballah wa aqamus shalah tah nu keur dibahas wujud rasa syukur
wa anfaku mimma razaqnahum sirra wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Mun hirup mung bangkrut cadurugi sok panirungkeun tah aslina versi on the spot eueuh nu miskin gara-gara berbagi nya mentak tong terjebak karena menebak sinetron na TV mah aya rezeki ukuranna lain materi wae guys sehat loba dulur mun hirup hayang sukses tong loba hees kadituna kana askes jeung BPJS stres mun hirup hayang loba aks mun hirup hayang sukses buka akses loba ANCS gawe progres loba nu protes proses insyaallah sukses Baitul Mughni saksi hirup tah ceramah asar harita isukna aing dilaporkeun 215 laporan gara-gara dolan pahada teh ti dieu initna Baitul Mughni cai teh wanian aing geus rame di sosmed masih ngondang keneh terakhir ceramah di dieu harita pas kejadian video viral teh rudet tapi loba nu protes proses insyaallah sukses mantak walaupun keadaan lockdown kegiatan tong breakdown iman tong down pikiran tong sudon kelompatna kana oskadon jeung saridon mun diantep smackdown anggap we cooling down jalani dengan slow down panggih deui di masjid ngaji salat sedekah moal aya jalma bangkrut moal jalma rugi janji Allah eta mah 35:28 surat Fatir ayat 30-na leuwih juara sempurna cek demian mah kusempurnakan pahalaku untukmu kugolongkan engkau orang-orang yang bersyukur wah keren eta fadilahna wow yang geus didinya mah ulah incah balilahan kalau temanya bersyukur kuy doana Allahumma aini ala dikrika wa syukrika wa husni ibadatika apa meureun Allahumma sok aini ala dikrika wa syukrika wa husni ibadatika ya Allah bantulah kami dalam mengingatmu selalu wa syukrika agar kami dapat selalu bersyukur atas nikmat-nikmatmu wa husni ibadatika ya Allah perbaikilah ibadah kami kepadamu terlebih di Ramadan ayeuna tak saya mah 20 hari efektif malam 22 sudah check in di tahajud itikaf nah ustad itikaf era tiba heula domba kapoe geus saya nama itikaf bising jadi Ramadan terakhir ngeunaheun berjamaah 27 rakaat 27 derajat maca Quran alif lam mim teh lain sahurup 30 pahalana tina 3 huruf nu eta tuluy atuh kali-kalilah 11 bulan nangan dunya cik atuh 10 poe jakatna waktuna ngeunaheun harampang aslina pareuman handphone komo nu loba hutang mah metro banu nagih geus nyumput di masjid siama rajin itikaf ngahindari leasing nya rajin itikaf kontrakan mahal lain atuh kudu total heula di program mentak beberes THR barudak bising rek mareuli baju tah keur kebutuhan Idul Fitri ayah tong diganggu rek mareuman handphone nyaman itikafna cicing wirid zikir ngaji salat merenung kajian 10 hari harampang aslina hitung-hitung sepa we jeung sauna ngan syariah gitu ieu mah nya jeba haratis sok programkeun bising jadi Ramadan terakhir bukti syukur karena Ramadan teh naon ieu teh setiap habis Ramadan hamba cemas kalau tak sampai sieun teu nepi euy. Teu nepi ka Idul Fitri, teu nepi ka taun hareup Ramadan juga kieu deui. Umur hamba di tahun depan nu dipenda kesehatan dan kesempatan. Berilah hamba kesempatan. Geus ecek Allah teh pake we nu aya karena miliaran manusia ingin kembali ke dunia gara-gara waktu yang masih diberi tak dimengerti untuk apa waktu itu diberi. Maka hasibu angfusakum qabla an tuhasabu. Hisablah sebelum dihisab, timbanglah sebelum ditimbang karena semua berujung, semua ada kadaluarsanya. Kullu ajalin musamma, semua ada expire-nya. Hari ini kita di atas tanah, besok tanah di atas kita. Hari ini kita punya lahan parkiran ditinggali,
kendaraan beda-beda, besok mah sama, ambulan minimal keranda pun baralik deui sia teh. Hari ini baju kita berbeda, besok mah sama, kafan guys. Hari ini harta benda kita berbeda, volume, jumlah, luas. Ah, sengketa teh make agama mah anggere dua kali hiji deui. Jatahna teh. Aya nu beunghar raja tanah maotna kuburanna sahektar. Ngobrol lah jeung budakna, naon si bapak kuburan gede-gede teuing. Si bapak mah raja tanah, sad. Bising keceleun, kulitik ka ditu, kulitik ka dieu. Sia teh jauh teuing mikir teh. Tukang futsal bapakna. Ngeun teu ah, setiap orang bisa beli darah, setiap orang bisa beli darah. Tapi belum tentu bisa beli nyawa. Kan lo Bandung ngantri ke PMI. Minta darah ke transfusi. Tapi ai nyawana geus beak. Tak jangan terjebak ah. Dunia mah sementara. Akhirat selamanya. Kusyukur beres. Maka Nabi pun berdoa. Allahumma inni ala dikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Rabbi auji'ni an ashkura nikmataka allati. Berat. Karena jalan ke surga tuh kalau mau disimpulkan beberapa menit lagi. Cuman dua. Real nate, munte sabar, syukur. Maka saya katakan di awal tadi, sabar mah lawana syukur. Saya sedang membingkai potensi itu di rumah tangga khususnya. Saya kalau istri saya nggak ikut suka cerita, beb kalau kamu tadi ikut ke BJB misalkan, kan saya suka ngisi di kibar juga ya. Kalau kamu ikut, kamu adalah makhluk Tuhan yang paling seksi. Kenapa A'a nu datangna nini-nini hungkul? Jadi mun istri saya datang pangorana, radalah sedikit memuji. Ini yang hilang dari rumah tangga. Orang istara muji pemajikan, padahal itu yang ditunggunya. Curik ta istri saya dipuji. Saya teh sama Ustaz Dudi Mutakin, tad coba pemajikan teh puji, ame menang izin nyanung. Nyaku saya tadi, laksanakan. Weh, patwati Ustaz Dudi Mutakin teh. Beb, maksud beb dirinya teh lain sayang beban. Mun pamajikan nyebut saya ke saya bisa jadi saiton teh. Tapi dicobalah treatment yang diplong 30 menit. Ah kenapa mandang aja? Hampurannya kurang bersyukur ah teh. Ternyata istri ah teh gelis. Eta mah sujud syukur. Teu hudang-hudang sugan teh maot. Nah cenah sekian tahun kawin karek ngomong ka eta leungit. Maka perlu memuji teh nyage rada rudet gitulahnya. Dateng meuli meureun ngabungakeun teh ibadah, guys. Ya, puji. Saya teh sok cerita, kalau kamu tadi ikut pengajian kibar BJB, kamu adalah makhluk Tuhan yang paling seksi. Kenapa gitu? Yang datangnya sudah uzur semua. Sugan rek atoh dikitukeun teh mewek tah. Aa, bersyukur dapat aku. Ya. Aku bersabar dapat AA. Lah beungeut nah hese diedit teh. Si ieu mah sakieu ayana. Nyangges lah Beauty and the Beast lah. Sabar dan syukur. Nah nanti kalau diundang lagi temana balikeun. Sabar leuwih berat. Malah konsepnya ge harus dibalik. Loba nu teu sabar diuji ku ngeunah. Loba nu sukses diuji ku teu ngeunah. Timbul rasa sabar yang akhirnya dia bersyukur seperti Abu Kilabah. Eueuh leungeunan, eueuh sukuan, tapi alhamdulillah we. Loba nu ngeunah ngarasa meunang manehna, eueuh timbul rasa syukur. Jadi nu berat sabar mah ketika diuji ku ngeunah. Entak pas saya keur di Mekah kamari, saat bening tong balik cenah naha? Minyak goreng keur hese. Ai Pertamax naik, aya barangna, aya Pertamax mah geus we ngagoreng ku Pertamax, caing teh kagok kauruan. Nya tong rudet lah. Matak ibu-ibu nu gaduh caroge beungeutna berminyak, pertahankeun. Minyak goreng keur hese. Minimal make minyak goreng beungeut salaki lah nya peureut beungeutna. Bukan di situ persoalannya, aya teu rasa syukurna. Da Allah mah janji kana syukur mah moal dikurangan naon ge. Sok saya tanya nih tentang Ramadan. Ramadan bandingkan dengan di luar Ramadan, gede mana pengeluaran di luar Ramadan jeung Ramadan? Ramadan rudet teu? Kan eureun dahar teh. Nginum teh ti barang mah. Siapa lain puasa, pindah dahar. Peuting segala dibabad atuh. Nya. Matak nu disambut teh lain puasa tiap taun ge. Sok laguna.
Ramadan, Ramadan, Ramadanan disambut teh. Pada Ramadan mah di zaman jahiliyah ge aya. Istilah Ramadan mah Nabi Wallace we. Kenapa? Tahun kedua hijrah di Madinah begitu istimewa yang namanya Ramadan. Aya Al-Baqarah 183 perintah saum, tapi nu disambut poe ieu Ramadanna puasana. Ramadan sampai Lady Gaga ge nyen lagu ke Ramadan mah nu ieu geuningan. Ro ro Ramadan, ro ro Roma. Rajin nyen Ramadan, Ramadan tibra Ramadan tibra Ramadan. Galorer we di Agmugni teh juga Superman. Rek itu wae. Ramadan jadi istimewa sebagai bulan syukur tuh karena ada puasa. Puasa teh ngajarkeun rasa syukur. Ada seorang syekh di Mesir ceramah juga kieu, adalah tanya jawab. Syekh, cek penanya teh, bagaimana hukumnya saum? Kalau saum itu terbangun lalu tidak ada makanan untuk sahur dan buka. Cerik syekh. Berarti batur mah krisis pisan. Kumaha hukumna saum? Tapi eueuh keur buka jeung keur sahur. Syekh sensitif sekali nangis, teu dijawab cerik. Aya keneh nu kieu wayah kieu. Maka bersyukur urang di Bandung nyaman, kuliner jalan, taraweh kari daekna, menu bacaan tinggal milih, di alatip gareunaheun tu bacaan mah. Urang mah kan imam wae dipilihan, dicegat aing teh mun ngimaman teh. Sadewi ngimaman nya. Haridang Ustaz masjid teh tolong bacaannya yang kul-kul aja. Maksudna kul huwaloh, kul huwaloh. Nu paronok gitu. Dibere alkolam teh anjir langsung netizen. Pada KM tong dionang deh rudet. Abi teh wareg dibere imam nu kieu dicengklak ta. Da nu kaanggo ku ibu-ibu jamaah masjid teh abi mah nu bacaanna jiga kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Wah eta teh Valentino Rossi pisan. DKM Mandalika kecepatan teh. Mun aya imam juga gitu bere helm lah. Paur. Yang geus lah kitulah kirang langkung syukur mah tina dasar nu lahir sadar disikapi ku sabar. Da KBG sabar jeung syukur mah samakna ngan volume ujianna nu beda. Justru kudu bersabar mun dibere ngeunah, kudu bersyukur mun dibere teu ngeunah. Kenapa Ustaz? Bukan ngeunah jeung teu ngeunah, nak. Genah dan tidak genahnya itu mendekatkan diri kepada Allah, tidak. Ini ala dikrika, tidak. Mengingatkan kita harus lebih dekat kepada Allah. Dan percuma, benghar ge yang ngajauhkeun mah. Contohnya Fir'aun, Sya'labah, Korun, dibere benghar, buki jauh jeung nu merena. Dibere gering, ingat ke Allah, sok dibere nyeri huntu mah. Dawiri dah. Subhanallah, astagfirullah. Kul huwallahu ahad. Dibere kata plam. Kalau sudah tiada. Nyanyi deui si koplok teh. Ya, ca aing ge jelema mah. Ye keren tema teh deet tapi ngepret. Saeutik tapi nyiwit. Geus. Nuhun sing sarehat sadayana. Semoga Ramadan ini menjadi Ramadan terbaik. Mengijabah semua doa, terhapus semua dosa, ketemu di surga yang sama. Doa penutup saya sekali, semuanya sekali biar berkahnya bareng-bareng. Allahumma salimni li Ramadan wasallim Ramadan li wasallimhu minni mutakabbalan. Ya Allah, selamatkan kami untuk Ramadan dan Ramadan untuk kami, dan selamatkanlah seluruh amalan kami di Ramadan ini khususnya menjadi amal yang diterima, yang mampu menghapuskan dosa-dosa kami sebelumnya. Allahumma ya Allah, a'inni, bantu kami ala dikrika, selalu mengingatmu kapanpun, dimanapun, sedang apapun, wa syukrika, agar kami termasuk hamba-hambamu yang bersyukur, wa husni ibadatika. Ya Allah, perbaikilah ibadah kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ditutup ku pantun, meliputu kaci saat di jalan pangih jeung si mamah, sementara sakitu we ti pusat mah.